Mepak usum ngiji mangpirang tarekah kerninglar musibah caah di sabudereun Kabupaten Bandung satekah pola dikokolakeun ku pihak pamarentah. Sasajina praprakan ngeduk walungan Citarum, eta praprakan ngeduk walungan Citarum teh dipiharep bisa nyinglar caah serta mulangkeun deui kaayaan walungan tan dipapaesan ku sedimentasi. Eta prak-prakan ngeduk sedimen taneuh anu nyangkaruk di nangamalirna walungan Citarum anu pernahna di Kecamatan Baleendah Kabupaten Bandung teh dilakonan ku Satuan Tugas Citarum Harum Sektor Genep. Komandan Sektor Genep Citarum Harum Kolonel ARH Didik Suswandi ngeceskeun kegiatan ngeduk walungan Citarum teh minangka selesai jitareka keungkulan musibah caah anu narajang Kabupaten Bandung sarta mangrupa tatahar mapag usum ngiji. Eta prak-prakan ngeduk walungan Citarum teh dipiharep mampu mulangkeun deui kaayaan ngamalirna walungan tan dipapaesan ku sedimentasi. Seperti yang Anda lihat, kami berhari-hari melaksanakan tugas pengerukan sedimen Sungai Citarum, mengembalikan fungsi Sungai Citarum seperti pada era dahulu dengan kelebaran yang sama dengan pada era dahulu dengan kedalamannya termasuk kedalamannya juga sehingga Sungai Citarum tidak terhambat oleh sedimen. Hal ini juga saya persiapkan menghadapi musim penghujan yang akan datang dengan harapan musibah banjir yang akan melanda daerah Baleendah, Pocong Soang tidak separah atau sehebat tahun yang lalu. Mapag usum ngiji, Sektor Genep Citarum Harum nyorang prak-prakan ngeduk sedimen di nangamalirna serta bagian sisian walungan sepanjang 2,5 km. Di namprona lianti ngeduk walungan, Sektor Genep Citarum Harum ge nyorang lampah melakeun tatangkalan di sepanjang babantar walungan Citarum. Rezitia Prasaja, Bandung TV.